Iraha ieu ditolak deui ku dina ieu teh kurang alus itu morneng teh teh. Padahal mah aing teh jauh keur si Neng tercinta teh mang teh. Pesakan deui we atuh kitu. Makanya kalau dipelet mah ieu. Kemana nengan dukunnya? Hate keur rarungsing kieu. Kumaha mikiran si Dina geus ditolak wae. Kurang alus mornengna. Ek neangan dukun nu alus aing euna mah ah. Sugan we si Mayor aya kawabuhan atuh, tukang kulat pelet. Rada dikicepan saeutik sugan we langsung boboheun atuh. Ek ini ah neangan si Mayor euna mah. Aduh, neangan duit ka mana ieu lah. Corona kieu mah hese, aduh. Ah, kebeneran si Mayor datang. Yor, ka dieu. Hei, naon? Gimana wae atuh urang teh? Ah, kebeneran maneh datang. Hate aing teh pabelit ditolak ni Dina ieu teh. Beungeut siga cangcut. Heueuh, da sakitu nama. Ya atuh beungeut aing teh cangcut teh. Kunaon atuh maneh? Ditolak, aing ditolak ni Dina. Terus rek naon ngageroan urang ayeuna? Tah, kebeneran teh maneh teh datang. Juga nih kawauhan ka pelet. Kumaha aya eueuh? Aya, aya kalem lah. Iraha ini teh ka ditu. Hayang pokona mah anu sakali kiceup langsung bogoh. Wah, siap masalah eta mah kalem di urang. Heeh, duit mah. Oh, siap, siap, siap. Dileulat. Iya, burit engke nya ku uing disampeur ka imah. Siap, siap, siap. Heeh. Tungguan di imah nya. Siap, siap, sok. Heula nya. Nya, hayu, hayu. Ah, aya di sini di imah. Dan aya euy. Assalamualaikum. Salam. Weh, bos. Kemana wae yo? Ah, kebeneran maneh aya di dieu yan. Aya ieu channel itu teh. Nanyakeun pelet, daek maneh pura-pura jadi dukun. Sabaraha duitna? Ah, lumayan aya lah jam udud-udud wae mah. Ayo. Oh, siap. Kirain maneh mah. Terserah maneh eta mah. Oh, siap, siap, siap. Ji gua tuh teang heula aya nama si itu na. Urang ek dangdan heula jiga dukun. Oh, siap, siap lah. Ayeuna di teang lah. Persiapkeun eta naon-naonnya. Siap. Meh jiga dukun. Siap, siap. Ayo atuh, mereka ditulin. Iraha atuh. Ayeuna atuh, geus sabar. Oh, nya nya ayeuna. Ayo ayeuna urang ini. Siap atuh. Ayo. Ya oke nih ieu teh. Nah, Dihareup saeutik deui ya. da teh sabar atuh ingat. Sugan aya. Asa serem kieu imah teh yor imah aya sial eueuh jelema. Dukun teh atuh ieu mah. Ah, bener sakti imah dukun teh. Moal gagah meureun nya. Oh, jeung ieu mah kalem. Ayo atuh kajian meureun. Geus, geus. Ayo, diru, diu. Ayo. Oh, nyeri asli. Alah, panto can ditutupan euy. Paling ku abah. Siap, siap. Bener sakti pisan geuning euy. Moal gagah atuh ka dieu. Kalem. Wah, ka dieu. Siap. Aya naon ka dieu teh? Urang teh bah pulang ditolak awewe. Nyeri hate uing teh. Padahal mah uing teh asupkeun kemang, geus romantis ka si itu teh nya, tapi anggar we ditolak. Cobaan hayang ngelet uing teh bakal sugan sakali ngiceup bogoheun. Wah, gampang atuh kitu mah. Cik ningali abah fotona. Ah, nu ieu. Si Maruk teh geulis kumaha. Wah, atuh ieu mah. Yang abah we. Ah, atuh ulah bah euy. Cik ku abah urang sieun heula menyana. Asli moal gagah jeung ayeuna. Ah, berat ieu mah jang. Kumaha? Tapi beunang ku abah diakalan. Haseup ning yor. Walah. Kunaon, Bah? Kunaon? Wah, berat bener ieu mah jang. Kumaha? Tapi beunang lah asal maharna nu badag ieu mah. Aya kalem masalah Ajis mah. Pegawai dangdut. Siap. Jadi kumaha atuh ayeuna? Gampang cicing maneh mah. Pokona mah saha eta teh? Anak eta teh. Segede kitu nya. Saha ngaran maneh teh? Asep. Eta nu pikahayang teh saha? Dina tersayang. Cicing heula. Eta teh sok ngacet ka urang kangen lamun deket teh. Bener bejet ieu beungeut. Ka saha eta teh bah nyebut bejet teh si ieu. Maneh? Pina cai mah badak kasep uing teh. Kasep kumaha bukan juga cangcut geus ya teh. Mun plak eplok caina kitu. Ka dieu urang ubaran heula beungeut teu pejet teh ku abah. Ek ek kumaha ieu teh? Cicing. Kieu ning nyori mah halus. Asa maruring ka bulu punuk nyori mah. Salah. Kieu. Masuk geuning. Jig jang ena mah geura baralik. Omat mun papatah abah lamun papangih jeung Nyi Dina mata maneh kudu kakariceuman. Kieu kikituan. Heeh. Unggal aya Nyi Dina. Unggal aya Nyi Dina unggal panggih. Ulah ka awewe sejen namanya. Ulah. Siap, Bah. Sugan we sok langsung jadinya. Bakal manjur di dieu mah. Kela bah, asal amplop ieu teh. Bener Yor. Tinggal ladang dangder itu, ngajual dangder. Singkapang ge banyak. Jig geura baralik ayeuna mah. Nya. Aing mah buka sorangan aya asup mah nya. Lah. Kacida pisan geterna hate abdi ningal anjeunna nu kasih. Urang carekan itu menakeun ya ya pulang ya Pak. Siga pisan Arjuna matak nyeredet kana manahna matak nyeredet kana batinna. Di pertama neng jajan masuk ke tetes gaduh rasa kan neng. Itu teh Neng, mah neng kersa teh jadi di ngomong ya. payun nu calik bari ngalamun. Kumaha mun dina payun sih Yo siap. Naon? Naon terserah ngareunah. Eh, itu anjir dina tuh. Mana? Ayo nu ti dukun geus diajaran can. Acan. Aduh dicegera coba. Arek ayeuna sebenarnya jadi. Heeh atuh. Kade nu cek dukun ya inget nu kakariceuman teh. Heeh, ingat lah urang urang ieu we atuh urang Balik lakonan. kakariceuman. Siap. Ih, naon Acep pikir cepan gitu. Jadi. Tuh ada langsung makan. Arek ayeuna sugan we aya dia. Kunaon Acep sarap? Aduh. Gagal ieu mah.